Bismillahirrahmanirrahim. Di antara kewajiban hati anu kudu dilakukan jeung diamalkan ku sakabeh jalma anu iman, nyaeta tawakal, titik. Nu disebut tawakal asiqotu billahi, asiqotu billahi ta'ala wal i'timadu, wal i'timadu alaihi fi kullil umuri, hartosna wihandai asiqotu billahi ta'ala wal i'timadu alaihi fi kullil umur, hartosna banget percaya karena tanggung jawab Allah jeng tata genan ka anjena dina sakabeh urusan. Titik. Manusia pagaweanana dikenaan ku hukum, pagawean dohir nu dipilampah mualesot tina hukum, kitu deui pagawean hate nu dikeretegkeun, nu dijadikeun sikap eta ge mualesot tina hukum. Atuh hukum keunaanna teh bisa kana pagawean dohir, pagawean anu timbul tina jawari, bisa deui keunaanna kana batin, pagawean anu timbul tina hate.
di antara kewajiban hate, hate ngabogaan kewajiban sahingga diganjar kumigawena, disiksa kuninggal kenana, berarti wajib dilakonanana, wajib diamalkenana ku sakabeh jalma anu iman. Kudu migawe kana tawakal, ngamalkeun kana tawakal. Maksud tina tawakal asyikotu billahi ta'ala, banget percaya kana tanggung jawab Allah, margi kasauran ulama tasawuf ayanu disebutkeun matulib, ayanu disebutkeun madumin. Matulib perkara nu diparentahkeun ka umat manusia, manusia saperti halna manusia wajib ngalaksanakeun tawakal. Manusia wajib nyuprih ilmu, tina ilmu wajib ngamal kenana. Lantaran ilmu teh pikeun diri, mangrupakeun jalan pikeun diri bisa amal, amal moal bisa sah lamun teu make ilmu. Parentah ti Allah teh kudu neangan ilmu, berarti neangan ilmu disuprih ku Allah ti mukallaf nu iman. Aya deui madumina ditanggung jawab ku Allah, modelkeun diri ngarti kana naon anu diobrolkeun, diri maham kana naon anu diaji, diri bisa ngamalkeun kana naon anu diteangan tina ladang ngaji, ngan syarat tulibna kudu bener, kudu 100% ngajina, 100% tawakalna, 100% neanganana, mudakarahna, mutolaahna, ngapalkeun katut jeung nalarna. Nu disebut ngaji lain ngan saukur asup ka kelas, ti kelas teu daek maca, teu daek mudakarah, teu daek ngapalkeun. Tapi nu dimaksud ku ngaji teh rangkean-rangkean anu nepikeun diri pantes narima kana pangarti ti Allah, pantes narima kana pemahaman nu dipaparinkeun ku Allah. Da ari asup ka kelas wungkul tanpa diapalkeun, tanpa dibaca deui, tanpa dimutolaahan deui, tanpa dimudakarohkeun, hese asupna. Kunaon pangna hese? Lantaran tulibna can bener ti urangna. Numawi Allah ngadawu
la yugayyiru ma biqaumin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Allah moal ngarobah kana status hiji kaum tina teu ngarti, jadi kana ngarti, tina teu bisa, jadi kana bisa, tina teu boga, jadi kana aya. Hatta puncakna yugayyiru ma bi anfusihim, puncakna diri bisa ngarobah kana statusna, kana status diri. Mun tadina teu apal upaya maksimal kumaha sangkan jadi apal, mun tadina kurang paham upaya maksimal kumaha carana sangkan paham. Da eta teh bentuk perkara nu diparentahkeun ku Allah. Tah tawakal pagawean hate sikotu billah, banget percaya kana tanggung jawab ti Allah, ilmu ku Allah bakal dibikin, amal ku Allah bakal dibikin, pangarti ku Allah bakal dibikin. Numawi kasauran salah sawios guru urang almarhum almagfurlah Ibu Hajjah Nonok Julaiho, anjeuna nyaurkeun dina waktu keur ngaji sing yakin naon anu diaji bakal manfaat. Asyikotu billahi ta'ala wal i'timadu alaihi fi kulli amrin, tatagenan dina sagala urusan ka Allah, lain tatagenan kana diri da ngarasa diri mah bisa boga daya kamampuan pikeun ngapalkeun pikeun nalar pikeun maham, lain kadinya, lain kana tatagenan ka kolot, lain tatagenan ka sasaha, tapi tawakal keur tingkah ngaji tata genan wungkul ka Allah pikulli umur, ngarti teu ngarti naon nu diwurukeun di kelas apalkeun mudzakarahkeun mutolaahan. Aya upaya tina teu ngarti nanyakeun, aya upaya tina teu bisa dengekeun maca, aya upaya tina leungit wae eureunan dosa. Numawi matulib diparentahkeun ku Allah ka urang dina nalika keur ngaji, lain parentah dohir wungkul tapi ngaji kudu dibarengan ku tawakal, gumantung kana tanggung jawab ti Allah, yakin Allah bakal maparinkeun kamanfaatanana. Tatagenan dina sagala urusan ka Allah, teu tatagenan ka salian ti Allah. Hese atawa henteu hese, numatak sok dilalanya dimimitian dina nalika rek ngaji kumacakeun kalimah thayyibah heula, di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah tuh, eueuh pagawean diri, eueuh nu ngabisakeun, eueuh nu maparin kakuatan,
eueuh nu maparin daya iwalti Allah. Kaduana lama buda illallah. Ngaji lain karena arah-arah nanaon, karena parentah we ti Allah. Katiluna ngaji ulah aya urusan sejen, matlubna sing jelas ngalaksanakeun parentah Allah. Kaopatna hayang menangkeun ridho Allah, pinter terjadi tolak ukur, pinter terjadi kahayang, tebisa lain perkara anu dijauhan tapi nu diudagna mardotilah. Dikuatan deui bismillah tawakkaltu alallah. Nu jadi kewajiban hate tungtun dohir ubatin, sirah sina mikir, leungeun sina daek nulis, ceuli sina daek ngadenge, panon sina daek nempo, badan sina daek cicing, hate sing kuat kumandel gumantung ka Allah sangkan menangkeun ilmu anu manfaat sahingga diri bisa amal ka Allah. Numawi tingkah ngaji ikrar kalimah toibah, ikrar tawakal lain jang heureuy-heureuyan, tapi eta teh upaya diri, diajar diri sangkan bisa ngalelenyah hate da kawajiban teh lain ditujukeun kana dohir wungkul, tapi aya kawajiban anu kudu dilaksanakeun ku hate. Naon bukti na tawakal? Naon tawakal? Gumantung kana tanggung jawab ti Allah. Bener ngajina, muda karahna ditempuh, tolabna diteang, mutola'ahna dilakukan, 100% diupayakan, tawakal gumantung ka Allah na dilaksanakeun sanajan teu ngarti suatu saat bakal pangih pinanggih jeung kamanfaatan. Karena eueuh deui tina ilmu disebut ilmu, di mana-mana geus jadi amal. Ieu parentah didaukeun ku Allah dina Al-Qur'an, sarta Allah maparinkeun janjina. Wa 'alallah, wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wungkul ka Allah, wungkul ka Allah, fatawakkalu maraneh kabeh kudu gumantung jeung tatagenan percaya kana tanggung jawab ti Allah. Percaya tatagenan kana naon anu dijanjikeun ku Allah. Ngaji manfaat, manfaat bisa amal sing percaya. Abdi mah teu aya turunan, lain ku turunan. Abdi mah lain budak ajengan, lain ku pedah budak ajengan. Dina ta'limul muta'alim disaurkeun lingkungan. Beda jalma anu cicing dina luang lingkup anu pinuh ku barokah jeung jalma anu cicing dina luang lingkup jalma anu loba maksiatna. Lain nganggap hal eta goreng, tapi kamampuan diri pikeun
mencerna sekitar eta teh leuwih diuntungkeun ketika diri bisa gabung, bisa ngariung dina kondisi jalma-jalma anu hade. Gaul jeung tukang maling teu maling ogenan kasebutkeunana maling. Gaul jeung tukang mabok tara mabok ogenan minimal kasebutkeun gaulna jeung saha. Gaul jeung jalma soleh teu soleh ogenan minimal kaobrolkeun naon soleh minimal kabawa can maksimal ogenan. Walallahi fatawakkalu ing kuntum mu'minin, lamun anjeun ngarasa jadi jalma anu iman, jadi jalma anu ngarasa boga kayakinan Allah teh pangeran hiji-hijina anu kudu disembah, ditaati segala bentuk parentahna, diteangan ridona, maka sikap hate tembongkeun katawakalan, percaya kana naon nu dijanjikeun ku Allah, percaya kana naon anu digumatikeun ku Allah, percaya kana naon anu ditanggung jawab ku Allah. Oge dina ayat sanes didawuhkeun, wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Saha jalma anu tawakal ka Allah, maka bakal ditanggung jawab ku Allah. Tanaga nu dikaluarkeun, pikiran anu dipake, ceuli anu ngaregepkeun, panon anu mukakeun kana panempokna, hate fokus kana tawakal, sikoh wal i'timad, maka pahuwa hasbuh, Allah nu bakal nyukupkeunana. Ilmu nu dibikeun ku Allah bakal tuluy-tuluyan cukup. Ari cukup lain berarti loba. Cukup teu berarti saeutik, tapi cukup sesuai jeung kabutuh kondisi situasi. Kondisina butuh pikeun conto, kondisina butuh pikeun ngauruk ikro, ngauruk Quran dicukupi. Kondisina butuh pikeun ngauruk sapinah dicukupi. Kondisina butuh pikeun ngauruk riadul badiah dicukupi. Bahkan kondisina butuh pikeun ngauruk bajuri patul mu'in dicukupi ku Allah. Berarti cukup lain urusan saeutik jeung loba, teu satiap anu loba cukup, teu satiap anu saeutik kurang, tapi cukup gumantung, tapi cukup ningali kana tuntutan situasi jeung kondisina. Kondisi mika butuh kanu leuwih, maka ku Allah dicukupi kabutuhanana. Kondisi mika butuh kanu sedeng, maka ku Allah ogenan dicukupan kabutuhanana. Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbu. Dalain teu mampu kolot aranjeun masantren bari mawa motor, lain teu mampu masantren bari mawa alatul lawi ngan kondisina can cukup. Iraha cukupna isukan dina waktuna. Butuh alat, butuh motor, geus cukup mah ku Allah teh dibikeun.
butuh jangan manfaatkan ilmu, geus butuh maku Allah dibikin maknya nu ngaji 300 urang teu boga madrasah jeung teu boga kobong. Aya kuncina naon? Mayatawakal alallah pahuwa hasbuh. Kabutuhan rizki batinaku Allah bakal dicukupi. Kabutuhan rizki dohirnaku Allah bakal dicukupi. Numawi ngaji, ngaji jeung ngaji perkara diparentahkeun ku Allah. Dohir urang fokus kana ilmu, dohir urang maksimalkeun nyareat dina neanganana, dohir urang upayakeun sing nepi kana 100%, batin urang sing nepi kana darajat tawakal gumantung ka Allah, yakin moal pati-pati Allah maparinkeun takdir urang salaku santri, pasti Allah bakal maparinkeun jeung kamanfaatanana. Eta mah manfaat pikeun diri sorangan atawa manfaat pikeun anu lian. Kadua, tuntun hate urang sangkan nepi kana nyumponan kawajiban ti Allah anu berbentuk na tawakal, tuntun ikrar kalimah thayyibah lain ngan saukur maca, tapi ikrarkeun ku jiwa, ucapkeun ku lisan, lakukeun ku pagawean, maujud ma'bud matlub maksud, bismillahi tawakkaltu alallah dina setiap kajian nurek dikaji ku urang. Mudah-mudahan Allah maparinkeun hidayah sangkan urang bisa nyumponan kana kewajiban tina parentah Allah, boh kewajiban dohir jeung kewajiban batin. Oge Allah maparinkeun taufik sangkan urang bisa ngamalkeun naon anu ku urang geus diteang buktina ilmu hayang bisa diamalkeun, anu antukna ilmu jadi ilmu anu nafi, ilmu anu manfaat. Mudah-mudahan oge Allah maparinkeun kasobaran, katawakalan, pikeun sadayana anu teu daramang, wabil khusus guru urang sadayana anu nuju teu damang, mudah-mudahan Allah maparinan kasehatan, Allah maparinan katawakalan dina nandangan panyawatna, panyawat sing dijantenkeun kiparat oge naik martabat tur harkat darajatna dipayuneun Allah. Sepuh-sepuh urang anu nuju teu daramang, mudah-mudahan oge Allah maparinan kasehatan. Para santri nunjuk di paparinan cocoba, cocoba dohir, cocoba batin dina neangan ilmu, mudah-mudahan Allah mutuhkeun kana hatena, Allah mukakeun kana hatena, nyadarkeun kana hatena bahwa cocoba eta teh kanyaah ti Allah Subhanahu wa taala. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته الكرام شيء لله لهم الفاتحة.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Thumma ila ruhi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin, khususan ila ruhi Adam wa Hawa 'alaihim assalam, wa ila ruhi nabiyillahi Nuhi nadiyillah wa Ibrahima khalilillah wa Musa kalimillah wa Isa ruhillah. Nas'aluka Allahumma al-barakata bimu'jizatihim. Al-Fatiha. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Thumma ila ruhil muhajirin wal muhajirati wal ansariyin wal ansariyat, khususan ila arwahi sadatina Abi Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in. Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Thumma ila ruhi a'immatil mujtahidin wal qurra'i wal muhaddithin wa awliya'il muqarrabin min masyariqil ardi ila magharibiha fi barriha wa bahriha, khususan ila ruhi Syekh Abdul Qadir Al-Jainani wa Syekh Abi Hasan Asy-Syadzili wa Syekh Abi Abbas Al-Mursi qaddasallahu sirrahum wa nawwara dharihahum, wa nas'aluka Allahumma bikaramatihim. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Thumma ila ruhi masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa asatidina wa asatidi asatidina wa liman ijtama'na bisababih, khususan ila ruhi غفر ذنوبنا وذنوبهم ونسألك اللهم أن تنفعنا بعلومهم
naf'an mubarakan lana walidinika walin nasi ajma'in. Al-Fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Thumma ila ruhil mutasaddiqina wal mutasaddiqat wal waqifina wal waqifati li iqamati dinika jazahumullahu ahsanal jazaa. Taqabbalallahu minhum a'malahum wa kaffir anhum sayyiatihim warfa' darajatihim waj'al dhurriyyatihim min 'ibadikas salihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Thumma ila ruhi ahlil qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat khususan ila ruhi abaina wa ummahatina wa azwajina wa zawjatina wa ajdadina wa jaddatina khususan ila ruhi sebatan sepuh terus teraya karuhun aki ninin terus teraya. Mudah-mudahan anjeuna sadayana kabagian barokah tina wasan patiha dinaungi Jumat nu ayeuna. Ghafarallahu dzunubana wa dzunubahum wa nas'aluka Allahumma an tanfa'na bi dirgatihim waj'al dzurriyyatihim min 'ibadikas salihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa nas'aluka Allahumma as-salama wal 'afiyah wa husnal khatimah wal 'uluna wan nafi'ah wal aulada as-salihah. Allahumma hassil maqasidana wa farrij hummana wa nafis kurubana waqdi hawaijana. Doakeun sedayana mudah-mudahan teu daramang khususna sing dipaparinan kasehatan guru urang sadayana nuju dirawat mukarromah gajah Is Maryam mudah-mudahan ku Allah dipaparin kasehatan sareng sadayana wali santri para santri kulawargi. Wa ala hadhihi niyyah wa likulli niyyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ya Allah ya Rahman ya Rahim irhamna ya Allah ya Rahman ya Rahim irhamna ya Allah ya Rahman ya Astaghfirullahalazim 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 Wa atubu ilaih Rabbana innana taqarrabna ilaika bitilawati kalamikal karim لتقربنا إليك زلفى وافتح لنا فتوح العارفين واجعلنا من المقربين ربنا إننا توسلنا إليك بتلاوة كلامك الكريم وبذكر أسمائك العظيم أن تجعلنا وأولادنا وذرياتنا وتلاميذنا وتلاميذاتنا من العلماء العاملين وإمام المتقين صالحين طاهين لله ولرسوله اللهم ارفع درجاتنا وطول عمرنا في عبادتك وصحيح أجسادنا وحسن أخلاقنا ووسع أرزاقنا وحبب لنا الناس أجمعين وتباعد العداوة من بني آدم وبه نستعين وبالحول والقوة ربي تمم وسائل كل أمر نصير يا ميسر كل أمر نصير يسر ولا تعسر فإن تيسير العسير إليك يسير ربنا إنك تعلم سرنا وعلانيتنا فاقبل معذرتنا وتعلم أن هوائجنا وتعلم أن هوائجنا فأتنا سؤالنا فأتنا سؤالنا فأتنا سؤالنا وتعلم ما في أنفسنا فاغفر لنا ذنوبنا فإذا قرأت القرآن فاستعن بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا سين والقرآن الحكيم إنك من المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمعون فجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون فسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع
إلا
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.